Aduh, naon, Cek? Aduh, ka dieu tuh diuk lah di dieu naonnya. Oh, Cek. Naon, Cek? Ah, Cek, si Entik teh ulin we jeung anak aing teh. Eutik-eutik anak aing balik leweh, eutik-eutik anak aing leweh. Sing atuh pangawarahkeun ka budak teh. Meh teu kitu-kitu kitu deui. Lain teh hayang ngawara urang teh, Cek. Urang jeung si ayah oge geus ngawara eta budak di imah mah geus diomongan mah heueuh heueuh jiga nu bager nya geus di luar mah aduh. Geus bengalang geus teu katulungan. Endrik, kunaon sia? Cek, geus geus lah, urang rek balik nya, eta ulah poe budak warah meh budak Oke, aing di ulinan teu warah di. ceurik-ceurik we nya. Heeh, kade jalan aja ya. Ayo, nya. Ayo, Cek. Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam. Us, maneh kunaon peuting leweh? Dijorongkeun ku si Endrik. Pedah naon? Peda sendalna leungit, nyalahkeunna urang nu nyumputkeunna. Maneh mah eleh wae. Padahal mah urang teh nyumputkeun nya be nya. Heeh, urang teu nyaho urang teu nyumputkeun. Heueuh, cek peuting urang tanyaan budak. Heeh, ke. Yo be. Kanyahoan mah nya urang nyumputkeun sendal ke peuting. Pan teh nyahoeun peuting oge nyalahkeun ka si Incus geuning. Oh, jadi sia nyebut sendal aing teh? Ya Hendrik, tah si Emet. Ya, maneh keur naon Rik di dinya? Gandeng mana? Mana nu jadi nyebut sendal urang teh, ah? Ya, urang balik teh lah nya. Ya, ku aing. Ye, be. Ka mana, be? Beunang ku aing goblok. Eup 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 enggas enggas enggas. Skip skip. Engke deui nya. Naon mana, Drik? Naon, Met? Rek ajak but deui. Yeh, lain. Ek minta hampura, sendal maneh mah aya dah di ditu. Di mana? Urang. Di mana urang teh make sendal tempo? Eh, buru urang cokot. Kayak lah we ngelabuh lah. Eh, itu. Lu. Met urang ngelabuh we, Met, ndep buah wantur. Itu, campur budak. Ayo. Tah, geuning budak teh. Met, mana si Hendrik na? Teuing tadi mah bareng. Iya, mana mah. Dor, school gym. Oh, yuk, ya, yuk. Ayo ah, Di mana? ulin. Hah? Ulin. Ayo. Ini naon? Ucingan ayo. Baladangan. Ucing naon? Jemput. Jemput ayo. Ayo tuh. Ayo. Baladan. Ah, mana ucing? Balikan itu. Eh, mana geus Mana? itu tuh. Tadinya, Met. Itu orang hitung ya. Yo. 20, oh, 20. Yo, hiji. Dua. Tilu. Empat. Lima. Genep. Tujuh. Delapan. Delapan. Eh, aing ieu tuh. Si Hendrik tong di mana ka ditu misah. Sia mah. 11. 12. 15. Geus ya. Ah, geus ah, teu bisa ngitung. Ih, deui saha euy jiga monyet. Ah, Jen teh kanyahoan. Ah, goblok si Tebe. Gara-gara si Tebe urang jadi kanyahoan. Ieu bisa turun nih, goblok. Ah. Apa ya, Bos? Tah, dole mah Endrik. Deh, dua di kamana euy? Tah, barudak. Kanyahoan we. Oh, kanyahoan we. Lah, mana ucing itu? Hiji. Oh, opat, lima. Ya, cek mah pangmeulikeun lah ieu cenah. Pangmeulikeun gula. Ya. Tah, mana sih sana jeung Ujang? Mana ucing teh ka mana? Kan kita meuli gula lah ke bapak orang. Bapak mana we atuh tita ucing. Pak ucing lah Pak, sakedeung Pak, si urang sing bawa batur. Si urang sing bisa ngitung. Pae, kumaha bapak we ngitung mah. Oh, itu kajian 6 itu 6. Hiji, lima. Woi, woi. Ye, mana kan kalah kadieu, Rik, kita meuli gula oge. Ayo lumayan duitnya keur jajan. Ayo, ayo. Ayo buru buru kaburu gitu. Maaf. 8 12 15. Naon? Ye, Mang. Ye. Kunaon di dieu? Kalau ucing sumpun yang dibikeun budak, Budakna ka mana? Meuli gula. Ye, dedek kamu itu jadi ucing. Ye, atuh ngadepi anak tercinta atuh. Bantuan jangan tuh yuk. Ayo saya itu. Ayo tuh bro. Ke mana? Tadi tuh tuh. Ayo. Seger euy, seger euy. Kemana nya neng nya? HP itu. Mana orang itu tadi? Di luar, obatan tuh selama. Tuh kan capek euy. Duh, kemana nya budak teh nya? Si sore kieu, kita balik-balik meuli gula teh. Mang tos lami dah. Lami tadi ti beurang. Ya kemana mah itu budak teh neanganna? Sebelah sekolah katanya. Heeh. Bangun sih budakna eta mah. Terus itu mulai Kang yuk. Yuk. Sore coba yuk. Heeh. Jos, dia Jos. Dia dia dia. Ini karena raon euy jarajan. Kalau loba duit nah maneh. Hayang hayang. Hayang turang minta. Hiji keduaan. Ih. Lobaan. Di Ciherang nih. Oh, maneh mah arungu kieu. Rame. Tuh Kang, budak teh Kang tuh. Ih, Andrek, sia teh tidak meuli gula teh nya. Rik, bapak mana Rik? Bapak mana Rik? Kabur. Ya. Balik, balik, balik. Balik, balik. Balik, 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 balik. Kang, tinggalnya Kang. Ayo pulang Nam. Bakalan dikumakeun ya si Enrik. Tungguannya episode selanjutnya.